tong hilap subscribe komen jeung di like nuhun dulur. Pusing boteng kukur bukan pagam ente gablog rek minta-minta kasaha lebaran sa minggu doi minta THR kasaha bos te gablog rudet pusing duh aya naon iyo bobo aya kapal ragag wah lain tolong kadio. Ada orang malam bikang, akang ngomong teh. Iyo jalema ganteng-ganteng bolot. Ui mesti bantu tadi uin kalah, ke akang mesti intak-intak. Sami kang, ke suka wajiban abdi sama kang. Orang suka wajiban saling tulung jeng babaturan, jeng sahabai gitu, saling tulungan. Oh gitu lah? Iya, eta gitu. Cuk saha? Ucik abdi, udah saling musuh-musuhan ya. Ayo nama siling tulungan bae urang. Kebehan. Oh, ari akang tos di mana gitu di kebon lelempangan gitu. Ah, neangan sahuap dua huap pun. Beteng gegerwukan, kedeng deui saminggu deui lebaran. Can boga ajeng meli kopeah-kopeah acan. Amat ya kan. Ah, gitu gara-gara lauk daun. Lain lauk daun. Naon? Lockdown kan penyara raho pokoknya nama lauk daun tuh hese jangan sahuapun dua huapun ge iya kan iya kan juga rezeki kedah kan terkedah terkedah ah maksudna kang terkada saeutik kang mun bisa mah tambahan deui aduh aing pusing beuteung gegerwukan cinta tulah cinta